Naon deui rek naon deui tara nyambung ah. Ah, ieu abi teh isuk teh rek ka dulur ka Cibaduyut. Kira-kira anu deket jalan mana? Soalnya abi teh apal jalan daerah dieu mah. Lewat Leuwi Dulang we. Lain, lain rek ka Mang Odang, rek ka Cibaduyut. Rek ka Cibaduyut. Rek ka Cibaduyut. Rek ka Cibaduyut kira-kira jalanna ka mana tah? Saha ka Mang Odang eta? Ka Leuwi Dulang nu jalan Ranca Manyar. Gusti nu agung kalau ka nyebut nu gelo anyar. Lain. Nah, kali nyarekan. Abi teh bade ka Cibaduyut. Kira-kira jalan nu ka mana? Anu kira anu nu deket gitu. Eh, edek nyokot ka Baleendah bisa, bisa. Kalau ka nyebut bideda. Henteu nanyakeun bideda. Henteu abi mah rek ka Cibaduyut. Kira-kira jalanna ka mana? Cik atuh acik bejaan nu bener. Ah geus parah ieu mah dunungan teh saliwengna teh. Geus kudu diubaran ieu mah. Jalan sayuran bisa. Hah? Ka jalan sayuran ge bisa. Teu nyambung Gusti nu agung. Tuh ngaleos ditanyakeun teh. Ah,